sebagai umatnya di zaman mau teh zaman ayeuna zaman sekarang hijrah di mana ke mana. Nomor 1 tuliskan aya kuis. Nomor yang pertama, kita sebagai umat yang ada di zaman now kita hijrah minal jahli ilal ilmi wal iman. Naon cenah? Kita hijrah dari bodoh kepada ilmu. Dalam arti kurang kedah rajin ngaji tolabul ilmi, baik di majlis taklim, di pondok pesantren, di madrasah kurang wayahna kedah rajin mingon. Kira-kira di desa Cibodas ya seluruh para ulama pasti ngalisi mingonan. Eta bapak-bapak mingonan sok pinuh tara. Siap hijrah siapa? Pemuda nasuk aya mingonan pemuda aya. Sok pinuh tara. Siap ngaji siap. Ieu mah kita mingonan kita ngaji telah nyonyok ohap. TikTok, WA, YouTube aya pujian apa? Apal henteu? Hayang apal? Kupingkeun keun aya kuis. Eling eling umat teu eling eling kita berjamaah kalah salat aya nu kitu aya batur mingonan setan ngajadog ge nyaho HP TikTokan aya kumaha pujianna apa henteu cicing make musik di musikan hayang ngadenge ieu jamaahna dua bangke eling eling umat dua umat teu eling kita kalah salat di imam kita ngaji Quran kalakah WA-an kita pengajian kalakah TikTokan YouTubean Facebookan beleguk. Siap ngaji siap ilmu kita hijrah mencari ilmu sahabat salamat jalma di alam dunia ani ku ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil wa man arada al akhirah fa alaihi bil wa man aradahuma fa alaihi bil. Siap kita hijrah terus kita menuntut ilmu siap. Di mana ayatnya ilmu ustaz? Di para alim ulam, di para haba, di para guru, di para ustad tah kitu na yuk urang deketan para guru, para kuyai, para ustad. Siap orang Cibodas nyaraah teu ka ustad, resep ka ustad, resep naon nitahnya telah ulah putuhna hungkul ibu sabab eta mah diparentah ku Kangjeng Nabi urang kedah ngagungkeun kedah ngamulyakeun kedah resep kedah nyaah ka ulam tegesna ka ustad ka kiai. Man akroma aliman faqad akromani, man sapa wong sing sasadane anu ngamulyakeun tegesna nyaah resep ka ulama, resep ka habaib, resep ka ustad faqad akromani sami sareng ngamulyakeun ka kami sok Kangjeng Nabi. Wa man akromani faqad akramallah, jeung sasadane nu ngamulyakeun ka kami eta sami sareng ngamulyakeun ka Gusti Allah. Wa man akramallahu dakhalal jannah, jeung sasadane anu ngamulyakeun ka Allah sami sareng ngabebaskeun dirina ka surgana Allah Subhanahu. Teu pira urang resep nyaah ka naon di antawisna pinuhan pangaji
mengon insya Allah ditambih weh atuh ulah kerbutuna humpul ka ustad teh ai keur boga duit po aya nu kitu lamun tawis ngamuliakeun ulama lamun urang gimana boga milik teh heuceu bapak sok ayeuna dongkapan guruna budak urang nya bari ngajingjing beas di luhuranna dieusian amplop osok gitu osok tah ayeuna mah hijrah lamun nyaah kaus sabab diparentah ku Kangjeng Nabi insya rajin tolabul siap insya wal iman jeung ayeuna iman urang kedah ditingkatkeun terutama punten di zaman now sekarang di zaman new di zaman modern utamina zaman sangat canggih ya awas setiap rumah terutama warga warga desa Cimoras wayahna di rumah masih tanamkan nilai-nilai iman kepada anak-anak kita jangan sampai gara-gara setan gepeng anak kurang ruksak akhlakna betul naon setan gepeng HP tersakiti dengan adanya HP udah mau tah eta adanya HP waktu main gamer ayeuna mah setan slot betul akhirna naon eta budak teh naon boga hutang musingkeun kana janten kolotak ngerakeun kana janten sepuhna ngawiwirang janten keluargana gara-gara main slot judi betul dari itu orang tuanya wayahna tanamkan nilai-nilai iman kepada anak-anaknya sia insya kamari ya kirang langkung 5 bulan kapangker di daerah kecamatan Cidahu kurang kali nyonyo HP sampai lenyap nyawanya gara-gara nyonyo HP beduk kabentar yang beduk HP na anjeunna dukakeun tutung pupus innalillahi teras disusul keluarga Cianjur kirang langkung 3 bulan nu 2 parah nu hiji ayeuna naon rada ringan kabeh geheng nu 2 gara-gara awas ya bukan berarti nggak boleh nyonyo HP tapi wayahna tanamkan nilai-nilai iman kepada anak kita di rumah masing-masing insya karena dengan ada HP-nya eta anak banyak sekali mengalaman kopolotot kanu janten orang tua aya bahkan wani maehan nu janten sepuhna gara-gara dari itu tanamkan nilai-nilai iman kepada anak kita insya naon di antawisna ajarkeun selain ku guruna aqaidul iman kamurang kalitinya agri aqaidul iman eta aya tuh ori budak gak bisa indung ngahul atau langsung wujud kidang bako sadayana kiamuhu binafsihi wada kurun iradat ilmu hayat sama basor kalam aliman hayat sami'an basiran asa gitu asa sok tanamkan ramekeun di bumi masing-masing insya namun di antawisna ketika ngong adan ya contohan kuno janten ibu ramana tawis eta iman ka Gusti subuh mungkin Allahu Akbar Allahu Akbar hayya 'alal shalah ajakan eta ku bapana budak kula laki kacai ajakan berjamaah ka mas osok tara ibu gaduh salaki gaduh caroge gaduh osok sarolat tara salatna di mana
di imah di masjid. Innalillah. Siap hijrah, siap turunkan ayeuna colge ibu bapak wayahna sebagai pemimpin rumah tangga ketika kong adan tanamkan nilai-nilai iman, buktikan kana janten ayeuna murang kali bahwa iman ka Allah ketika aya panggilan Allah. Ajakan budak ka masjid salat berjamaah insya salat berjamaah. Tadi panggilannya eling umat eling kita berjamaah kalah sholat di imah kita maca Quran kalakah waan kita pengajian kalakah tiktokan youtuban facebookan siap belum berapa ulah tuh dan di tukang insya berjamaah pun sama ibunya indungnya ibu wayahna ketika ngong adan wayahna ibu keur masak ibu keur gegero ibu keur ngalicin ibu komo keur ngarupi eureun ngarupina eureun heula ayeuna naon masakna langsung kacai ajakan murang kalih nu istri neng gelis tuh tos panggilan naon Allah yuk upami neng gaduh cita-cita itu supaya diijabah supaya terwujud cita-cita neng wayahna penuhi secepatnya ketika ada panggilan Allah. Yuk neng orang kacai orang wudu bareng tos wudu yuk orang sholat bareng osok tara jawab ibu-ibu siap osok tara nah ayeuna mah siap hijrah siap ajakan murang kalih nu istri ku ibu sholat bareng insya Allah. Tanamkan nilai-nilai iman di samping sholat tepat waktu. Nomor kedua tawis aina ibu bapak menanamkan nilai-nilai iman kepada Allah kepada nabinya wayahna orang diantawisna sebagai orang tua tanamkan cinta terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi diantawisna kuloba maca sholat apalagi salawat di hari Jumat adalah Sayyidul Ayam ibu bapak wayahna urang sing loba maca sholat komo urang ngaos sholawat ummi ba'da asar setiap Jumat ba'da asar tos aweh salam langsung urang ngaos sholat ummi 80 wangsulan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim taslima 80 wangsulan ngaos eta sholat ummi urang kengeng pahala seueurna 80 tahun teras kengeng panghampura dosa seunang 80 tahun wasilah orang ngaos sholawat ummi dinten Jum. Siap baca sholawat siap tim hadroh siap baca sholawat kita baca sholawat hijrah dua tangka semuanya hijratu rilatu hadina alal islam anadina al hijratu rilatu hadina السلام على دينا فسلام الله على الهادي القوم يردد آمينا فسلام الله على الهادي القوم يردد آمينا الهجرة ليلة هادينا على الإسلام لنا دينا الهجرة ليلة هادينا أمر الإسلام لنا دينا وسلام الله على الهادي والقوم يردد آمينا وسلام الله على الهادي والقوم يردد آمينا. Siap salawat siap. Tuh 2 3 jawab kita dengarkan bersalawat lagi. Sallallahu ala berkah. Sallallahu
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing loba maca esok baca lawat pabeberang maca pasal sore maca siap tanamkan kepada anak kita di rumah masing-masing, terutama orang tua, biar anak kita selamat, anak kita berkah. Tanamkan cinta kepada Nabi dengan memperbanyak baca sholat. Tanda iman atau menanamkan nilai iman kepada anak-anak kita, generasi harapan bangsa, negara, jeung agama. Nomor katilu wayahna tanamkan kepada anak kita cinta terhadap Al-Qur'an. Osok maca Quran, tawis iman karena kitab-kitab Allah. Wayahna tanamkan di rumah masing-masing. Ketika kurang kali ayah, kurang kali di bumi ece bapak nak bujanten ayeuna sepuhna wayahna buka Quran ngaji sing tarik supos kurang kali nurutan resep maca Quran. Orang Cibodas osok maca Quran, osok sok jawab sing tarik ibu-ibu lah, ibu-ibu sadesa Cibodas sok maca Quran cara bapak-bapak seorang sadesa Cibodas sok maca Quran cara. Iya bapak-bapak mana tidak tunat gitunya bu. Kalau ditanya itu mungkiluan sawarehna balem. Jangan aneh, jangan heran, karena bapak-bapak itu asalnya dari Nabi Adam. Ari Adam teh balem Adam. Cicing nggak jawab bukan berarti enggak. Kalau Ustaz ditinggali ya, timimitis pemuda sampai ini karawat ya. Iya katingali ku Ustaz hafiz Quran hukum. Ulah salah. Bapak-bapak cicing itu Nabi Adam balem beda jeung ibu-ibu itu lagi Siti Hawa. Rame ibu-ibu mereres mengonan ibu-ibu pengajian, ibu-ibu ngiridit, ngomongkeun batur. Ibu-ibu merame termasuk maca Quran ibu. Coba Pak Kades, Pak Sekmat dan Habib yang hadir malam ini, kita tes warga kampung Cibodas, desa Cibodas, bener teu ieu sok maca Quran jeung tarana. Kita bagi dua kelompok, satu kelompok ibu-ibu, dua kelompok bapak-bapak. Siap anu eleh kabeh di hari push up. Siap kita siap. Bener teu osok nanjeun heukeuna ieu ibu-ibu. Bapak-bapak cicing. Sok grup pertama dulu ibu-ibu siap lamun teu bisa push up. Pertanyaan yang pertama, lanjutkan ayat berikut ini. Siap, simak baik-baik, buka celina. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه. Si etak lah nyengir kena osok berarti wad ngomongkeun batur wa. Huruf pertama Pak Kades punten Pak Sekmat, ibu-ibu orang desa Cibodas osok. Huruf dua bapak-bapak ayeuna mah hai bapak-bapak sadesa Cibodas ulah tawadok ulah cicing. Jawab cik tarik bahwa bapak-bapak itu hafiz Quran, sok maca Quran, sok sanos keur wudud tapi keur maca Quran, sok sanos keur macul, keur ayeuna dagang bapak maca Quran. Siap, lanjutkan ayat berikut ini. Pertanyaan nomor 1 untuk kelompok 2 bapak-bapak, cik tarik jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dipimpin ku Pak Polisi. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Oh, aing mah aneh ibu-ibu, aya ngaji licik. Tuh bukti bahwa bapak-bapak ieu ahli Qur. Hidup bapak-bapak. Menang ibu-ibu, WO, push up ya. Baca Qur, tanamkan kepada anak-anak kita, karena
Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Hei bacalah Al-Quran karena engkeun jaga bakal mere syafaat anu maraca maca Quran. Insya. Yuk kita nyanyi sekali lagi, nyanyi baca Al-Quran istimewa oleh-oleh untuk anak-anak orang desa Cibodas. Terus bisa can hayang bisa teu sok orang nyanyi baca Quran oleh-oleh untuk anak-anak supaya anak-anak rajin baca Quran. Tuh 2 3 1 1 dan gitu dengekeun heula tuh boleh nyengir 1 1 bacalah Al-Quran 2 2 hafalkan Al-Quran 3 3 pahami Al-Quran 1 2 3 amalkan Al-Quran 2 1 1 bacalah Al-Quran 2 2 hafalkan Al-Quran 3 3 pahami Al-Quran 1 2 3 amalkan Al-Quran sadaya 1 1 bacalah Al-Quran hafalkan Al-Quran 3 3 pahami Al-Quran 1 2 3 amalkan Al-Quran. Tepuk tangan untuk Wing. Alhamdulillah jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Yang kedua hijrah di zamanu yaitu minal ma'asi ila ta'ah. Naon cenah? Dari urang sok loba maksiat ka Gusti Allah wayahna urang kena hijrah kana taat ka Gusti. Nu tadina ayeuna sok mabok eureun abokna, betul. Nu sok jinah eureun jinahna. Nu sok ngawaduh, nu sok ngomongkeun ka goreng batur, wayahna udah eureunan ngomongkeun ka gorengan bat. Sia. Da kumaha Ustaz da urang geus ngomong-ngomong antepkeun. Ketika ada yang menyakiti kita ayo ngomongkan orang wayahna urang ulah balas ulah dendam ulah malik ngomongkan kagorenganana ya karena setiap orang yang ngagorengkeun urang eta teh seolah-olah ngagorengkeun dirina betul. Jadi kumaha kuncina ketika aya nu ngomongkeun kagorengan urang di warung aya nu ngomongkeun mama mah tadi si ibu anu ngomongkeun anu jawabna kumaha antepkeun wae nu nyieun kagorengan engke kagorengan malikna kasorangan urang meuli nganyuk kulkas coba tetangga kiri antepkeun wae kumaha nu nyieun kagorengan engke kagorengan malikna kasorangan. Jadi wayahna urang kena hijrah anu tadina urang sok ngomongkeun kagorengan batur apalagi sok ngomongkeun salaki kadek nu tadina sok popolotot wayahna eureunnan popolotot aya salaki nu sok popolotot aya ibu jawab salaki ibu aya nu sok suntak-suntak aya nah wayahna momen aina gebiar Muharram tahun baru Islam aina wayahna hijrah nu sok popolotot nu sok suntak-suntak wayahna karena wanita adalah makhluk halus artinya perasaannya halus betul para leungit cap wae betul teu inget cing emut bahwa kewajiban yang ada di rumah itu hampir semuanya ada kewajiban suami betul sok aina jeuseuh kewajiban saha ngurus budak ngejo gegero nyusuan budak hakikatnya pun sama nyusuan budak pun kewajiban salah karena saking gak ada susunya wayahna ku hidungnya betul jadi wayahna ulah sok popolotot kanu janten pamajikan betul pun sama istri oge ibu ulah sok popolotot suntak-suntak kanu janten salah ayat tepat bodoh nu sok suntak-suntak ayat
Bedus panglobana nusok lerewelang aya Dora kadek kita hijrah nusok ayeuna suntak-suntak wayahna di dalam Islam ibu punten jangankan sesentak popolotot kanu jantan salaki nyariosnya di atas suami volumenya itu tidak boleh betul kudu kumaha di atas volume suami insya bari senyum ya ulah manyun aya nu sok manyun ka salaki aya kumpit orang Cibodas hijrah siap ulah sok manyun kanu janten salaki siap insya Allah komok lamun salaki balik gawe wayahna ibu udah siap senyum dan osok karang dan ayo obatarana itu kumaha urusan anak pak kades ganjaran badak ibu-ibu lamun sok dangdos ayeuna nyabut salaki uih usaha komo uih jumatan pahalana badak insya ibu-ibu sadayana sadesa Cibodas osok di make up tara lamun di make up sok ka mana ka pasar jeung ka mana kondangan jadi ece ibu orang desa Cibodas ngagelis di make up darangdan teh lain eukeun salak jangan salahkan salaki ibu kalau salaki ibu tergoda oleh janda-janda di luar sana karena janda sekarang semakin terdepan jadi bu salah selain salaki tapi pamajikanan sabab ngagelis dan ke salaki gerbatur tong nyalahkan salaki lamun salaki kedua usaha tong nyalahkan salaki lamun salaki bagian musuh efrak bau salaki na ya ibu ayah salaki sok bagi ngusep ayah bedus kumpit orang Cibodas mereka hei ibu-ibu sadayana ibu-ibu warga desa Cibodas harusnya bersyukur apabila mempunyai suami tukang ngusep. Kenapa? Karena punten dangukeun orang yang bagi ngusep, suami yang suka bagi ngusep adalah laki-laki yang sejati, laki-laki yang paling setia. Betul? Jangankan isi dan anaknya, kuku mau kusen apa di dagoan itu. Hidup kusel. Sok sanos punten ibu salaki tukang ngusep, salaki balik ngusep, ibu tetap harus dang ya sabut salaki balik ngus cium tangan kemai bau upan oge siap iya ngaca merang sibut siap teh lah nyengir ibu salaki rek menang tu menang balik ngusep rek balik dagang rek balik naon wae wayahna ibu dangdos kageuli senyum bedol pananganna cium handap atas osok ibu-ibu sok nyium handap tara lain boboga anak kieu ieu makan kitu wae sakali nyium 70 dosa nuletik muruluk alhamdulillah tos nyium panangan papa bau eupan wios wios cium tarangna osok tara ayeuna sok ngaji tadi teh ibu lamun ibu nyium tarang salaki sok sanaos salaki na bau tengi itu ganjaran badak sabisarang nyium hajar as lamun ibu-ibu orang Cibodas hoyong nyium hajar aswad kudu ka mana ka Mekah salaki ka Mekah sedangkan ka Mekah babe nggak cukup uang 100 200 sanjut 2 anjut kebanjut tanggal tapi minimal pakades 30 juta uang karak biasa ibadah ka tanah suci Mekah ayo nama aja teboga duit komo hutang balantang ibu hayang nyium hajar aswad gampang salaki balik usep salaki balik ke kebon balik dagang ningonan wayahna ibu ngajegak di lawang panto balik dang cium tarang salaki hajar as eta salaki naruas dan pedus eta ngajegana itu sasari kenal si eta papa tenang mama arek nyium hajar aswad insya apalagi malam Jumat harus romantis ibu insya wayahna ibu-ibu orang warga desa Cibodas malam Jumat malam sunnah wayahna dangdos di make up sok dipanggulikeun tara ku salaki 11 12 pun
sakit ibu nggak pamerkeun make up karena mungkin sibuk ting nyaho wayahna istri yang solehah, istri idaman suami dan dosa ayah itu istri solehah dan dosa ayah sangkan salakina eraeun mikir kumaha dan dosa ayah teh ustad ibu punten pami malam Jumat ibu rek di make up teu goba make upna teu dipamelikeun ku salaki ibu lompat ka kamar budak eta di kamar budak teh aya naon ditudangan pangko aya tasna gantung buka sletingna teu gablek lipeun aya spidol beureum lipeun ku ibu siap supaya salaki era Apaan Bapak Ustaz? Ibu mah tergaduh murah kali sekolah gampang. Istri yang solehah, istri idaman suami, teleh geleng. Tergablek ayeuna murah kali muka sapola. Wayahna lumpat ka dapur. Tebogalipun aya antara siutnya meledotkeun kana dieu. Teboga sifat ibu aya birit katel goreng lauk, ledotkeun birit katel kana halis ibu. Di bedak tergaduh pipa, wadah tergaduh. Ya, ibu lompat ke mana ke dapur di ayat tadi guru ngagoreng bal-bala taplokkeun itu ibu sangkan salakina eraeun tadi guru lompat ke dapur lompat keluar katangga aya non tembok menuara bodas gasrokeun ti uceuk supaya salaki era langsung assalamualaikum ieu mah malam Jumat nya big puuk rawi blaster bolong utang ngampe di talian kurang biasa belah bari ayeuna naon make balsem dicium ku salakina teh pahang panaseun aya nu kitu aya teu make balsem make awutan pipina dicium teh pahit bedus make parfum insya Allah ganjaranna luar biasa insya jamaah. Yuk kita hijrah dari kita banyak berbuat maksiat baik kepada suami kepada istri, kepada keluarga, kepada tetangga, terutama kepada Allah. Yuk di momen gebiar Muharram, momen tahun baru Islam ini kita sama-sama rubah yang tadinya banyak maksiat. Yuk kita hijrah kepada taat ka Gusti insya Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah Habibillah sawasana illallah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah ya Allah sayang salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah Habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Di samping kita hijrah dari perbuatan maksiat-maksiat yang dilarang oleh Allah, yuk kita bermuhasabah ya. Di momen tahun baru Islam ini banyak di antara keluarga kita, mungkin saudara kita, tetangga kita yang tahun kemarin ada, tahun sekarang sudah meninggal dunia, betul. Anu kas pupus ayah kurang, alhamdulillah masih keneh dipaparin kesempatan umur untuk naon, untuk menjalankan amanah dari Allah, untuk ibadah meraih ridho dan rahmat Allah insya. Dengan apa? Kita bermuhasabah, kita ingat-ingat dosa apa saja yang kita lakukan di tahun-tahun yang kemarin. Mumpung ayeuna orang masih keneh aya nyawa, dengan memperbanyak kita istighfar. Sebelum kuis ya, sebelum Ustaz bagi-bagi hadiah, yuk kita baca istighfar dulu. Pejamkan mata, tundukkan atau napi tungkulkan mastakana. Yuk kita istighfar 3 kali bareng-bareng, gak usah pakai musik. Kita hadirkan hatinya sama Allah, kita memohon agar dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, guru-guru kita,
terutama seluruh warga kampung Cibodas, semuanya ada dalam maghfirah dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Pejamkan mata, hadirkan hati yang sama Allah, kita istighfar bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah semuanya. Rabbana Astaghfirullah sampai bayangkan dosa-dosa sadayana. Astaghfirullah Astaghfirullah minal khotoya. Sekali lagi, astaghfirullah astaghfirullah minal khotoya. Tarik nafas, istighfarnya suaranya dipelankan, dikurangi 50%. Semuanya istighfar sambil pejamkan mata. Bayangkan dosa-dosa nu pernah dilakukan, dosa nu terang-terangan, susurumputan nu alit ngagem, sok bayangkan. Astagfirullah. Ya Allah, ya Allah, kami segenap warga masyarakat sedesa Cibodas, kecamatan Cibitung, malam ini kami di lapangan Balai Desa Cibodas bermunajat dengan sangat dan amat kepadamu ya Allah. Detik ini, malam ini, ampuni dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa istri dan tua kami, terutama dosa guru-guru kami ya Allah. Banyak sekali dosa-dosa yang selama ini kami lakukan, terutama dosa kepadamu ya Allah. Banyak sekali apa yang engkau perintahkan kami abaikan, banyak sekali yang engkau larang kepada kami tapi kami lakukan ya Allah, sehingga bertambah beban dosa yang kami pikul setiap hari, setiap tahunnya ya Allah. Kami di lapangan yang megah ini ya Allah bermunajat, ampuni semua dosa-dosa kami, terutama dosa makanan yang kami makan. Apabila selama ini kami dan keluarga kami pernah memakan harta haram, harta hak orang lain, harta riba yang kami makan dan keluarga kami makan, bersihkanlah ya Allah, bersihkanlah ya Rahman. Karena kami tahu ya Allah, apabila dalam tubuh kami ada darah mengalir ya Allah dari harta haram, harta riba yang kami, anak kami, keluarga kami makan, Engkau haramkan kami masuk ke dalam surgamu. Jangankan kami masuk ke dalam surgamu ya Allah, apabila dalam tubuh kami, keluarga kami, anak-anak kami ada darah mengalir, apalagi menjadi daging, Engkau haramkan kami mencium wangi surgamu ya Allah. Dari itu malam ini kami memohon dengan sangat dan amat ya Allah, ampuni dosa-dosa yang kami lakukan, terutama dari makanan yang kami dan keluarga kami makan ya Allah. Jangankan kami mencium wangi surgamu ya Allah, apabila dalam tubuh ini ada darah dan daging dari harta haram yang kami dan keluarga kami makan, akan menjadi penghalang sholat kami, penghalang doa-doa kami. Selama ini kami berdoa tapi tidak terwujud. Mungkin ini banyak dosa yang kami lakukan, dari maksiat mata, maksiat telinga, maksiat lidah, sering menyakiti hari orang lain, sering fitnah, sering adu domba, sering membicarakan aib orang lain ya Allah. Ampuni maksiat lidah kami, ampuni maksiat kedua tangan kami apabila pernah ya Allah memegang atau ya Allah memegang yang kau haramkan ya Allah. Ampuni maksiat kedua kaki kami apabila pernah melangkah kepada hal yang kau haramkan. Ampuni maksiat farji kami apabila di antara kami pernah berbuat zina ya Allah. Ampuni maksiat farji kami, ampuni maksiat hati kami apabila di dalam hati ini ya Allah ada penyakit hati, sombong, ujub, riya, takabur, munafik, fasik dan lain sebagainya ya Allah. Ampuni semua maksiat-maksiat zahir, maksiat-maksiat batin, terutama maksiat-maksiat yang ada dalam hati kami ya Allah. Ampuni semua dosa-dosa seluruh warga masyarakat sedesa Cibodas umumnya, khususnya umumnya seluruh saudara kami seiman dan seagama ya Allah. Astaghfirullah semuanya. Rabbal baraya firullah minal khotoya. Alhamdulillah. Yang bisa Ustaz siapkan hadiah 200.000. Hiji acungkan tangan, syarat ngaji aya sabaraha hiji ngacung. Nah, ieu panggeulana ngacung. Naon? Aya sabaraha hiji? 5.
5. Silakan naik panggung. Kalau nggak naik nanti ditaikan. Ya, enggak apa-apa. Satu orang. Kalau 2 orang nanti dipotong pajak. Nah, gede. Coba dulu. Siapkan mic. Ayo Neng. Tenang, masih ada ya, satu orangnya 200.000. Tenang, Pak Sekmat beri gantian. Nambahan jumpa polisi itu kan hitung duit. Neng, tati Neng, biar kelihatan kamera. Tati, nggak apa-apa. Syarat ngaji asa berhiji 5 hiji. Kedah mikir 2 pakai ngadadir 3 pakai ngadu biwir 4 pakai mundar mandir 5. pakai ngacir. Alhamdulillah. Neng siapa namanya? Habibah. Habib. Hai Kak. Ayo nyanyi enggak cenah. Malu dah. Pertanyaan selanjutnya. Iya, ibu-ibu udah diwakili dulu, sekarang bapak-bapak dulu. Santri boleh, pemuda, ustadz juga boleh. Habib boleh. Karena ini bukan sembarangan uang jimat benang muasaan. Insya. Pertanyaannya, siapa yang bisa nyanyi baca Quran? Talaki heula. Silakan. Anu wani pangheulana hareup lumpat. Anu ngacung pangheulana lumpat. Lalaki heula. Bapak-bapak, lalaki santri boleh. Ayo deh. Ya. Sok karep dan bieu ngacung mana? Kopi hideung. Ayo. Puru. 200.000 lumayan. Keur meuli baso tuh aya keneh saya balik basona. Abah, siap mah, mah. Udah ngacung mah haru tanggung nyawa, Bro. Ya, enggak apa-apa. Ayo, Pak. Siapa yang bisa ngaji baca Quran? Ayo. Ayah bisa? Ayo wanita. So, kalau ya silakan, ini dia. Ya, pemuda masa depan warga masyarakat Desa Cibodas. Ayo diwakili laki-lakinya oleh seorang anak generasi harapan bangsa. Tadi nggak apa-apa. Tadi coklat mic nggak apa-apa ya. Sok tati biar kelihatan di kamera. Ya, penonton harap diam dulu, tenang dulu, masih ada ya. Nanti bapak polisi dari sama Pak Sekmat lagi ngitung duit dulu, tenang. Mari, siap kamera, udah siap? Para hadirin wa hadirat, ladies and gentlemen, mari kita tampilkan bintang tamu kita, sangat teh Sufi akan menyajikan baca Al-Quran. Tua bangke. Satu bacalah Al-Quran. Terus dua hafalah Al-Quran. Tiga pahami Al-Quran. 1, 2, 3 beli baso deui. 1, 2, 3 amalkan Al-Quran. Tepuk tangan. Dikarenakan urusan salah tidak akan dipotong tetap, tapi satu lagi nyanyinya. Eling umat. 1, 2, 3 eling umat. Sing deket atuh mik. Nah, lihat ke kamera. Umat eling diajak kita berjamaah, kalah sholat di imam, kita baca Quran, kalakah weaan, kita pengajian, kalakah YouTubean, TikTokan, Facebookan, solokan, heuh baik kumaha maneh. Alhamdulillah. Cicing heula sahangaran. Neng, berdiri Neng. Sini, langsung akan dikasih uang dulu. Sahangaran, jawab dulu. Sugi, Ibu Rama ya. Orang mana? Cigombong desa Cibodas. Alhamdulillah. Dia eling umat kita sholat berjamaah telah di jawab sing jujur, lamun teu jujur mah jadi dari kita sok berjamaah tara. Sok bener sih ya. Alhamdulillah. Hari Bapak osok tara. Bapak Sugi. Osok sakap. Atas tanpa sholat kita di mana?
alhamdulillah terus kapung cenanya Neng. Silakan jawab ya yang baik. Tadi Neng menjawab dengan lantang luar biasa. Neng namanya Habibah ya. Ibu bapak masih ada? Alhamdulillah mas. Asik lengkap. Alhamdulillah. Ibu ada berapa? Satu. Jadi bapak nggak nyandung nggak? Enggak. Alhamdulillah. Neng udah nikah belum? Belum. Kenapa? Masih kelas 1. Oh masih sekolah, mudah-mudahan sing hasil ilmu amin ya rabbal alamin. Coba lamun bener sekolah rukun wudu aya sabaraha hiji? Sok salat tara sok rukun salat aya sabaraha hiji? 17. Satu Niat. dua Takbiratul luar biasa ya. Rukun wudu teh sabaraha hiji ya? Genep bener alhamdulillah hiji. Rumah paman teh. Salah teh. Gini ya. Gini. Ya nggak langsung kita bagi hadiah karena pengen banyak nanti dapat hadiah, langsung kita kasih hadiah dulu ya. Alhamdulillah karena ini udah agak riset, kita ngambil yang dipesak dulu ya. Gimana yang cepengan hala. Cepat nih. Sing deket. Ya sabaraha ieu? Neng, Jawa barang ieu sabaraha ieu? 50. Coba tinggali cek ayeuna teh tahun baru Islam sabaraha? Ayeuna tahun baru Islam sabaraha? 1446 Hijriah tah. Jadi ayeuna tahun baru ya, uang pun ikut baru. Versi Ustadz Anom, lihat ini, lihat ke depan. Ini saksinya ibu-ibu dan bapak-bapak dan Pak Kades. Lihat, dia sabaraha ieu? 50.000 nu ieu. 50 jeung 50 100 balikeun geus sabaraha? 50.000 nu handap 50 jeung 50 100 ieu 100 ieu 100 200.000 ewan. Alhamdulillah jamaah betul geus kegerubukan sakitu anu biasa disanggakeun. Mudah-mudahan aya manfaatna warga desa Cibodas sadayana panjang umur, nu arusahna langkung maju, langkung barokah, panjang yuswa, anakna soleh solehah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, acara dari awal sampai akhir telah selesai. Mudah-mudahan apa yang kita rencanakan dan juga sudah selesai, mudah-mudahan mendapatkan barokah dari semua, amin ya Allah ya rabbal alamin.